menjadi smartphone. Smartphone itu naon? Telepon pintar. Naon ciri na smartphone, Bapak Ibu? Selain tiasa telepon, didinya aya layanan internet, maka muncul medsos dan lain sebagainya. Nah, itu teh perubahan zaman kalau generasi orang yang tidak bisa dihindari. Upami Bapak Ibu hoyong nebihkeun murang kalih tina smartphone moal tiasa sidik zamana eta, maka RA di Majalaya, Diniyah Ula di Majalaya harus berpikir bagaimana menjadikan smartphone ini sebagai sarana pendidikan. Jadi pola pikirnya dibalik gitu. Lamun orang ninggal smartphone ieu teh sebagai sesuatu yang merusak, tiasa teu ditempatkeun jadi sesuatu yang berguna, sesuatu yang memperbaiki. Jadi paradigma kacamata barudak dirobih ku urang salaku guru kali sepuhna. Nah itu bab generasi. Dan intina Bapak Ibu, generasi ayeuna teh generasi yang tidak bisa lepas dari teknologi, tidak bisa lepas dari internet. Tidak mungkin kita memisahkan mereka dari itu semua. Anu salajengna upami ninggal karena isyarat Al-Qur'an, generasi urang marurang kali urang teh aya 4 paradigma dina Al-Qur'an. Nu kahiji Bu, murang kali digambarkeun dina Al-Qur'an sebagai qurrata a'yun. Sapertos doa Bapak Ibu sarengsena salat. Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Naon Bapak Ibu qurrata a'yun teh? Saur Rasul ayat 3 nya ciri qurrata a'yun teh hiji nalika diteuteup, nalika dipelong matak nengkremkeun kana manah. Tah challenge cek barudak teh mah, tantangan. Ari ibu tos janten qurrata a'yun kanggo si bapak. Halo. Cek Bu udah diparios heula. Cek ibu teh kieu beb gitu nya. Say ayang tataplah diriku, apakah engkau mendapatkan ketentraman atau sebaliknya gitu Bu. Berani Bu? Siap? Gitu. Dan nalika bapak netep ibu, ibu netep bapak teh menimbulkan ketentraman atau sebaliknya. Ciga Rasulullah Bu menghadapi, mengalami peristiwa yang sangat menggoncangkan jiwa teh di Gua Hiro. Lompatna ka saha? Ka garwa na ka Khadijah. Zamiluni kan gitunya, selimuti aku. Jadi mendapatkan ketentraman dari istrinya sebagai qurrata a'yun. 2 non qurrata a'yun cirina upami diparentah taat. Jadi murang kali anu tos janten qurrata a'yun teh diteuteup ku bapak ibu teh murang kali meuni nangtremkeun. Sapertos orok Allah parantos ngajantenkeun bayi itu menjadi penawar yang paling mujarab bagi seorang ibu. Jadi upami ibu nuju ngurus murang kali capek ninggal orok naon disebutna ngabelengeh kacape teh ical satengahna, namanya satengah Bu. Satengah dia aya di mana? Caroge ibu menjadi qurrata a'yun bagi ibu. Torojo bapana, Bu capek bari dipencetan tongongna tah cumpon weh rasa kacape teh ical. Murang kali rudet bapana rudet kumaha Bu? Jadi ibu ge hayang rudet. Nah, jadi qurrata a'yun teh dipandang mata menentramkan, diperintah taat. Nu katilu nalika dikantunkeun tiasa ngajagi kahormatan. Nah, itulah juga ciri anak yang qurrata a'yun. Bade ka mana wae murang kalih urang dilepaskeun teu hariwang datos janten qurrata a'yun. Kumaha atuh ngawujudkeun qurrata a'yun? Tah aya pembahasanna di handap. Anu kadua murang kalih oge tiasa janten zinatul hayati dunya, hanya sekedar perhiasan dunia. Henteu benten sareng harta benda. Sapalah digambarkeun dina ayat sanes.
zuyyina lin-nasi hubbus syahawat minan nisa wal banin sareng saterasna. Jadi ari nu kahiji mah murang kali teh tos janten penentram jiwa, ari nu kadua mah sekedar kebanggaan. Alhamdulillah sanabi mah murang kali teh opat, nu hiji di Unpad, nu hiji di Unisba, nu hiji di UPI, anu hiji di Staipi. Tapi lebaran teh hiji-hiji acan nepangan abdi. Sakadar janten zinatun perhiasan. Nah, itu kemungkinan atau paradigma yang kedua. Anu katilu ieu nu bahaya, bisa jadi sakapeung mah murang kali teh sebagai fitnatun, ujian. Allah Subhanahu wa taala ngagambarkeun dina surat At-Taghabun Ibu, ayat ke-15. Innama amwalukum tayalian harta banda aranjeun wa auladukum jeung anak-anak aranjeun teh fitnatun, sakapeung mah bakal jadi ujian. Kang Yuki bade kegiatan pemuda Pak. Wah geus semangat. Dibedoa ku murang kalihna. Ayah cenah bade ka mana ngaos we. Kumaha Kang ieu janten kegiatanana? Janten insyaallah ngan rada telat. Dina grup cabang Majalaya teh punten tuh ngondisikeun heula budak cenah. Nah cenah lila-lila teuing si goreng peureum jeung bapana. Gitu. Nah, itu ujian Bapak Ibu. Maka di mana posisi supaya anak lolos, kita diuji oleh anak agar ujian itu menjadi ujian yang mampu dilalui. Bade murang kali, bade pasangan, harta, benda itu ujian. Di mana posisinya sangkan orang tiasa lolos Bapak Ibu? Di antawisna komunikasi. Leres Bapak? Komunikasi. Ketika orang diuji ku murang kali, di satu sisi anak memiliki hak dari ayah dan ibunya, di sisi lain tangtos komo bapak ibu kedah ngahirupkeun jamiah, kedah ngahirupkeun sakola. Kumaha sangkan fardu kalaku sunnah kalampah. Maka diantawis kuncina dina komunikasi. Sakumaha Rasulullah SAW gambaran teladan nama Allah gepan ngaisyaratkeun nya dina Quran. Leres Bu dina surat Al-Baqarah nih ayat-ayat saum. Al-Baqarah 187. Uhilla lakum lailatas siyamir rafasu ila nisaikum. Kan itu nanti kunna libasul lakum wa antum libasul lahun. Allah ngagambarkeun antawis caroge sareng garoa teh cigah pakaian. Ari pakaian napalna kana naon, Pak? Kana kulit. Moal mungkin kulit jauh tina pakaian. Lamun pakaian jauh tina kulit naon disebutna? Pakaian nu batu. Atanawe pakaian urang nu can dianggo nya. Jadi acup pasti napas kana kulit. Ngagambarkeun naon? Bakat tingku deketna caroge ka garwa ka caroge. Dina ayat nu sanes digambarkeun istilah untuk pasangan itu diungkapkan dengan kalimat sahabat. Maka kalau melawan atanapi mayunan anak sebagai ujian teh Bapak Ibu, di antara strateginya adalah bagaimana kita berkomunikasi baik dengan anak itu sendiri ataupun dengan pasangan hidup kita. Kadang urang mah jug eleh saacan perang. Tadi we contohna da Kang Yuki mah moal punung moal. Jug langsung ngawartos, Pak. Punten anak tuh moal kagiatan gitu. Pas ke nelpon kareret ku teh Nurna. Ah cenah aya naon? Ieu cenah ieu murang kali cenah nya meuni rudat cenah ieu moal kagiatan. Jung we kagiatan mah deuk kami ku abdi. Jadi we kepenaknya. Nah, jadi ternyata terkadang kita itu putus asa sebelum berperang, tapi ketika dikomunikasikan selalu ada jalan keluar. Anu kaopat bisa jadi anak itu menjadi aduun, ieu langkung hebat deui. Tadi mah fitnatun, ujian, ieu mah kadang menjadi aduun, non aduun Bapak Ibu, musuh. At-Taghabun ayat 14.
Ya ayyuhalladzina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwal lakum. Estu diantawis garwa-garwa anjeun murang kalih anjeun teh aya nu janten musuh pikeun aranjeun. Artinya menjadi batu sandungan dari kegiatan ibadah dan amal soleh. Naon resep ti Allah? Dirinya terus disebutkeun fahdaruhum. Mangka ku aranjeun kedah diposisikeun. Lamun dina perang mah fahdaruhum dihartoskeun lawan. Tapi dina keluarga mah kita artikan diposisikan, dikondisikan. Cigana ieu contoh kasus pelaksanaan haplah kayaknya teu sesederhana kieu lah. Duh kata panitia di bumina seseuheun jeung istri kaaneun beres can. Tah, geuning. Bu, kirang-kirang nama rungkat daya teh. Nah, maka di sini kita bermain gitu. Mana program yang harus didahulukan, mana program yang bisa diengkekeun. Sim kuring dia di motor nunutan, masya Allah, tunuh-tunuh teuing, naon bakti nyeseuh heula, tilu dinten teu nyeseuh-nyeseuh. Dia kesasan kali teh kami ke nyeseuh heula. Kegiatan wajib teh gitu. Nah, maka iwatu iman, fitnah, adun, zinatun, bagaimana kita olah menjadi qurrata ayun. Ulah ditinggal Aisyah, ulah ditinggal Zainab, ulah ditinggal isi Rasul ketika menjelang akhir dari pernikahan mereka bersama Rasulullah. Bukan hanya itu yang harus kita lihat, tapi Bapak Ibu kena di awas oge riwayat-riwayat pernikahan awal Aisyah, bagaimana rumah tangga pertamanya Rasul dengan Zainab, kan itu penuh dengan ujian, res Bu. Ibu ge terangnya Aisyah maledogeun piringnya. Hadis eta terang. Jadi Rasul teh nuju kilir ka bumi Aisyah. Aya nu ngirim kue geura. Ceuk Aisyah teh naon sih gitu meureunnya. Mending ngaganggu cenah bagian abdi cenah dinten ieu mah gitu. Aya nu ngirim kue dibaledogeun ku Aisyah. Peupeus tah. Duka mangkok atawa piring eta teh ceuk Rasul kumaha? Canak. Kuehna piwarang dicanak, piwarang diberesan, piringna saur Rasul gentosan. Aisyah teh awalnya mah seperti itu, tapi dengan pembinaan Rasulullah luar biasa, menjadi ulamanya muslimah di zaman Rasulullah. Nah, sami Bapak Ibu, kondisi anak juga seperti itu. Perlu kita kondisikan bagaimana aduun, zinatun, kemudian fitnatun itu menjadi qurrata ayun. Nah, itu kondisi generasi urang. Nu kadua tentang motivasi generasi Islami. Engke Bapak Ibu tiasa ngawas deui surat Luqman. Pendidikan mah Pak moal tiasa leupas tina kisah tentang Luqman moal tiasa. Abdi ngadugikeun intina we. Pan eta teh rangkaian nasihatnya dina surat Luqman teh. Di ayat mana heula? Walaqad ataina Luqmanal hikmata aniskun lillah. Gitu. Tina ayat eta. Atanapi tiasa oge tina ayat wa idz qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'iduhu ya bunayya la tusyrik billah. Terus sampai ka waqsid bi masyika. Ada kurang lebih 10 nasihat Luqman kepada anaknya. Urang canak hiji tentang motivasi. Ai motivasi teh naon Bapak Ibu? Niat, dorongan hati. Naon nu jadi paniatan urang midamel sesuatu. Nah, sekarang permasalahannya ari motivasi generasi urang kedah naon? Maka terjawab oleh surat Luqman. Ya bunayya la tusyrik billah. Eta motivasi generasi Islam. Yeuh anaking lamun anjeun ibadah tong musyrik ka Allah, lamun anjeun beramal soleh niatna kedah karena Allah gitu. Itu motivasi. Makanya hati-hati Pak punten ya. Jangan menjadi Tuhan kedua bagi anak kita. Kalem jang. Apal juz 30 Pangalengan urang ameng. 2 juz 28 30 Malaysia.
3 juz Brunei Darussalam. Jadi orang tuh memposisikan diri sebagai Tuhan hari gitu mah. Nah, apa eta mah amal soleh. Upami murang kali milampah amal dunia dibalas dunia tidak masalah. Tapi ketika anak melaksanakan amal akhirat lantas dijanjikan dengan amal dunia, teu tiasa mengemas mah kalah ngaruksak hate budak. Jug nagih ta beres dus ka 28 teh. Liburan ka mana apa cenah ayeuna. Nah, maka bagaimana caranya Bapak Ibu? Tetap Allah sebagai nomor 1. Digambarkeun ka murang kalih teh ujang neng ngapalkeun di madrasah Al-Fatwa niat kedah karena Allah. Anjeun teh lamun ngapalkeun Quran teh kieu pahalana. Nah, itu ge motivasinya harus dengan hadis sahih ya. Risalah mangkukna pamiturun asa mangkuk kamari ti mangkukna dibahas di risalah majalah risalah. Hadis yang mengatakan bahwa orang tua di akhirat akan mendapatkan mahkota dari anak penghafal Quran itu dhaif. Varios deui geura dina majalah risalah. Ada yang lebih hebat dari itu ku hadis-hadis anu sahih. Nah, maka motivasinya kedah ku hadis-hadis anu sahih ulah kuno dhaif. Nah, tetap Allah teh sebagai nomor 1. Sok canaos kadituna mudah-mudahan ujang teh ngapalkeun Quran teh sing sapertos digambarkeun ku Rasul. Dina hadis Rasul kumaha? Al-mahiru bil Quran ma'as safaratil kiramil baroroh. Naon hatos Bapak Ibu? Orang yang mahir terhadap Al-Quran macana rawaseun nitip ya ayo ki masalah di pesantren persisten macana eta Ustaz. Abdi ngintunkeun jagoan hafal Quran karena lomba antar pesantren persis Jabar di Lembang. Hafalan luar biasa eleh tah naon awasanana dagdegdog. Al-mahiru bil Quran teh hafalannya bagus, bacaannya bagus, kemudian diamalkan. Naon pahalana Bu di akhirat? Ma'as safaratil kiramil baroroh. Di surga na jeung para malaikat luar biasa. Lamun di surga na jeung para malaikat, nabi di mana? Nya di dinya. Surga naon nu aya malaikat, aya nabi, jalma-jalma nu sarangan jeung anjeunna surga naon? Pasti surga anu pangluhurna. Teh jangan motivasi kang murang kalih urang ta eta neng ujang cita-cita anjeun motivasi anjeun ngapalkeun Quran teh diajar di Al-Fatwa teh. Ta ieu mah ti bapak hatur lumayan sapedah bututnya meh ka Al-Fatwa teu capek tah ku bapak dipasihan sapedah butut. Engke ti Allah mah surga. Yeuh ti emak mah smartphone kanggo diajar duraring Bu. Tapi omat dinten anu titipkeun ka Umi. Tiasa ngangona mung dinten Jumaah hungkul ti jam 7 sampai jam 7 lebih separapat. Beres ti dinya uwikeun deui ka Umi. Naon cenah Umi ieu teh hadiah ranking kahiji. Tapi hadiah nu sanyana aya ti Allah Subhanahu wa taala. Jadi Allah teh selalu jadikan nomor 1. Tah eta motivasi pendidikan mah Bapak Ibu la tusyrik billah. Sampaikan dina nasihat nu kadua kumaha? Ya bunayya innaha in takum misqala habbatin min khardalin fatakun fi sakhrah aw fis samawati aw fil ardi ya'ti bihallah. Anaking lamun anjeun nyumputkeun hiji perkara bade ditembrakeun, bade disamunikeun, bade di aya di luhureun langit nu pangjauhna hanapeun bumi anu pangjerona, Allah mah apaleun. Itu menjadi motivasi. Maka engke teh Bapak Ibu, anak tidak akan hanya baik di depan kita, tapi akan selalu baik dimanapun dia berada. Nah, jadi keikhlasan tetap pembinaan di Islam tak iya Pak. Yang tidak ada dalam kurikulum orang lain itu adalah sistem keikhlasan. Jadi di pendidikan orang mah reward and punishment itu harus selalu berwujud. Pendidikan Islam mah ada ruang yang tidak kasat mata, ikhlas, surga, pahala, sieun ku Allah, itu yang dibangun terus. Sok sama semurang kali teh teu patos ngartos. Engke ge upami diulang-ulang mah anjeunna bakal naroskeun nyalira.
Pun anak usia 5 ke 6 tahun mulai dikenalkan kalimat Allah, kemudian kalimat takdir, kalimat sabar. Pada akhirnya dia bertanya gitu. Nah, dia motivasi. Jadi kesimpulannya Bapak Ibu, motivasi generasi Islami jangan melepaskan Allah sebagai motivator pertama dan utama. Urang mah sakadar nganterkeun. Jadi ancaman-ancaman itu ulah ka urang wae. Awas, mun teu ngawas ku bapa moal diurus. Awas, mun teu ngagugu ku mamah moal diasupkeun ka bumi. Oke, itu boleh, tapi tetap ada pujian dan ancaman yang nomor satunya tetap Allah. Anu salajengna nu katilu, prestasi generasi Islami. Ai prestasi teh naon Bapak Ibu? Capaian tertinggi dalam suatu hal. Yang jadi persoalan adalah apakah setiap anak kita sama kecerdasannya? Beda. Nah, punten nih maka Bapak Ibu guru nu di TK, nu di dinya urang sami-sami sakelas teh Bapak Ibu. Aya murang kali anu pas pelajaran hiwar percakapan bahasa Arab cepet. Budak eta mah hayang kahareup wae, Bu. Nu kadua aya murang kali teh jempe ti awal sekolah sampai kelas 6 jempe wae. Tapi pelajaran hisab matematika punteuna 100 wae. Aya deui anu katilu budak ieu resep ngagambar. Huruf alif wae digambar, Pak. Bakat ku pinterna ngagambar. Nya matematika kitu ieu digambar. Bakat ku pinter ngagambar. Artinya Bapak Ibu, kecerdasan itu sama atau beda? Beda. Kadang puntennya guru teh sok dolim, jujur we. Naon dolimna guru? Kabeh murid kudu sarua. Aya budak teu bisa-bisa. Maneh bodoh sia. Budak saha maneh teh? Di paraban naon tuh, Bro? Budak saha di paraban naon? Orang mana? Wah, tos urang kali ngahulang maneh teu ngartieun. Kalau anak bisa protes, manehna hayang nyarita kieu. Hei Bapak Guru, kecerdasan yang diberikan Allah kepadaku beda dengan temanku. Tuh, takdir deui wae. Alhamdulillah. Tangke teh katingalna di masa depan, Pak. Jadi punten upami di kelas memang ada idealnya. Idealnya sadayana anak biasa. Tapi pada akhirnya kita aya kebijakan-kebijakan nah kulantaran orang apa ieu murang kalimat dipaksakeun bab usul fikih kalah ka olam. Nah ada budak ieu mah ningali ngagambar we bawa bakal jadi arsitek budak teh. Keun bae lah usul fikihna sahayuna tapi sing jadi arsitek gitu. Tah gitu. Jadi Bapak Ibu, makanya prestasi itu tergantung satu kecerdasan apa yang dititipkan oleh Allah. Berarti tugas guru sareng orang tua naon Bapak Ibu? Bu, halo. Menemukan apa kecerdasan yang dititipkan oleh Allah ka murang kalih urang. Contoh Bapak Ibu, aya murang kalih anu ngapalkeun teh resep dengan dengar musik ayanya. Aya murang kalih mun ngapalkeun kedah tengah wengi. Aya sora jangkrik kaganggu budak eta mah. Kudu jempe sararea aya. Aya deui murang kalih ngapalkeun teh kudu bari ngobrol. Atanapi aya deui ciga Ustad Romli, Kiai Haji Muhammad Romli naon ngapalkeun teh ngadangukeun batur. Nya dina kisah Ustad Romli sabaraha kali ada dina pangaosan diulang-ulang. Angkat di Cibego ka Pajagalan, da capek cenah anak teh boro-boro ngapalkeun cicing di masjid ngadangukeun budak istri ngarapalkeun. Ari babaturanana teu apal-apal, Ustad Romli jadi apal, pas nalar pangpayuna wae. Oh cenah si ajengan mah cenah nyadap wae kan gitunya. Nah, ada anak yang seperti itu. Ngapalkeun tara tapi ngadangkeun batu jadi apa? Makanya ketika anak tara ngapalkeun teh nya teu ngapalkeun atawa keur ngapalkeun dengan gayanya gitu. Nah, di dia guru orang tua wajib sampai mengenal anak kecerdasanna kumaha, cara belajarnya bagaimana, karakterna kumaha. Bu, ari karakter murang kalih kapan ditentukannya? Di antawisna ketika ibu nganenan. Pami ibu nuju nganenan selama 2 tahun seueur satres, amek-amekan wae,
nya ogo wae murang kalina kumaha tah kitu da moal henteu cenah budak teh gede amak eta ibuna nalika nganena cigah kumaha. Nah yang menyebabkan stresnya itu siapa? Suaminya, keluarganya, lingkungan rumah tangganya. Nah maka berkaitan gitu kan dina kecerdasan. Terus pembentukan kecerdasan usia berapa Bu? Nah setelah beres menyusui ya menjelang 3 sampai menuju diperintahkannya sholat tahun seberapa tahun? 7. Jadi beres dienenan saat can parentah sholat ti Rasul 7 tahun. Tah eta teh naon nu katingal jeung naon nu kadangu pasti karekam. Nu bahaya kieu Bu punten. Aya murang kali anjeunna tara ka masjid. Tapi di dunia ranking kahiji. Di RA sae wae nilaina. Pas ditaros, nah tara ka masjid, tara sholat berjamaah ka masjid. Geus da abi mah soleh, da nu penting mah sakola pinter gitu, ngaos bager, abi mah henteu ka masjid teu naon. Kedah ka masjid pamaget mah da si ayah ge tara. Tah, kapenna sing goreng guruna nu di bumi. Jadi anak itu menilai bahwa sesuatu yang baik itu apa yang dilihat dan apa yang didengar itu 3 sampai 7 tahun. Aya murang kali setiap nyanak barang ngangos sampean. Lamun nuduhkeun ku sampean, nyanak barang ku sampean. Padahal bager murang kali teh. Nah, ternyata ibuna kitu teh. Gitu. Nah, maka 3 sampai 7. Oke. Itu disebutnya masa keemasan, kecerdasan. Pokoknya mah naon dicontohkeun ku Bapak Ibu 3 sampai 7 pasti nerap. Kemudian nanti 7 sampai 10 mulai pengenalan tentang jenis kelamin. Tah didinya Bapak Ibu penentuan nah budak teh bakal jadi LGBT atau henteu. Naon LGBT? Leupeut gehu bala-bala tempe. L lesbian, istri resep ka istri. G gay, nya pamaget resep ka pamaget. B biseksual, sanes bencong. Nah, biseksual, hawak si eta mah. Nya kabogoh pamegat gaduh, kabogoh istri gaduh gitu. Ai teh transgender teu narimakeun takdir Allah. Hoyong jadi istri padahal dilahirkan dalam kondisi pamegat. Hoyong jantan pamegat padahal dilahirkan dalam kondisi istri. Ti iraha Bu, teu aya LGBT saur para ahli dilahirkan dari perut ibunya seperti itu. Semuanya akibat dari lingkungan keluarga. Nah, eta teh usia 3 ka 7, 7 ka 10 eta nu menentukan. Punten diantawisna naon Bapak Ibu? Inung teu narimakeun takdir Allah. Tingandeg keneh mudah-mudahan pameget hoyong gaduh murang kali pameget da ieu tos ngajajar genep teh pameget unggul piraku inu ka 7 pameget deui borojo teh istri teu narimakeun takdir Allah nu kedahna budak teh dipasihan rorobotan kalah dipasihan bobonekaan jadi we cuco gitu. Saha eta teh ibuna teu nampi karena takdir Allah. Nah maka UID Bapak Ibu prestasi generasi Islami itu tidak bisa disamarata. Maka ketika apa kecerdasan anak kita, apa bakat yang Allah titipkan, maka prestasinya pun akan berbeda-beda. Oke aya murang kali ibu bapak di madrasah tara ranking kahiji pelajaran di madrasah nama. Tapi ibu terang imam murang kali teh resep seni, senang menggambar, maka jejehkeun dina bab eta sangkan berprestasi dengan tanpa meninggalkan yang pokok. Itunya. Nah, itu bab prestasi. Lajeng dina kaca anu kadua Bapak Ibu, kreativitas generasi Islami. Ai kreatif naon Bapak Ibu? Kreatif teh mampu menciptakan sesuatu yang jarang orang memikirkan. Itu disebutnya kreatif. Puntennya sok sanaos rada jorok tapi nanti pikasirieun
tadi enjing-enjing abdi pun bojo pun anak anu tilu keur ngariung sadayana nuju ngariung ngalangkung beurit Bu kapengkeureun pun bojo teh eta pun anak anu kelas 2 MI majeng ka kelas 3 ayah di bumi urang mah cenanya ngurus beurit nah ngurus beurit bahasana teh ngurus eta cenah mamah aya beurit diantep we berarti diurus ku si mama. Nah sing kuring teh seuri bari terharu anak bisa menyimpulkan mengurus karena melihat reaksi ibu. Jadi memang indungna teh henteu ngajerit, direret teh hungkul. Oh, beurit gitu. Sampai kamu rangkali berkesimpulan, ieu mah meunang ngurus si mama cenah. Da direret cenah gitu. Nah, bisa jadi kayak gerak ibu murang kali di bumi gitu. Aya cucunguk direret, oh urusin si mama eta teh. Aya beurit direret. Tidak ada reaksi apa-apa. Nah, maka kreativitas itu baik ucapan, Pak, sanes perbuatan kok kreativitas teh. Bisa ucapan, bisa perbuatan, kemudian ilmu, ide, gagasan yang orang lain jarang menemukan, jarang mengungkapkan. Maka mungkin muncul kreativitas upami guru dan orang tua tidak atau belum mengetahui bakat anak, mungkin tuh bakal kreatif anak. Mungkin. Jadi Bapak Ibu hampang-hampang berat gaduh murang kali teh beres teh. Budak teh lamun bahasa Ustad Amin mah kieu. Budak teh bakal pijadieun tukang dagang, dipaksakeun sina jadi ustad, lain pakna. Budak teh kuduna jadi tukang tani gitu, dipaksa jadi tukang dagang, moal bisa. Maka kumaha tuh urang carana membaca, selalu membaca makanya perintah Allah pertama. Ikro. Hanya saja seolah Ustaz kita percaya bahwa Allah tidak mungkin memberikan potensi kepada manusia hanya satu. Kata sok ayahnya nya dagang, nya tani, nya ustad, nya naon deui. Seueur gitu dina dirina teh tiasa janten. Aya nungan hiji aya teu? Aya nungan hiji, aya nungan dua, aya nungan tilu, aya nungan sagala dicabang. Nah, itu berbeda-beda potensinya. Maka Bapak Ibu, kreativitas ini akan muncul kalau tadi kita tahu potensi dan kecerdasan. Contoh, Zaid bin Sabit daftar ka Rasul, hoyong ngiring perang, ditolak ditampi. Ditolak Bu, kumargi Zaid teh awakna leuwih pendek tibatan pakakas anu dicandak. Sanes pendek bolehnya kirang jangkung. Cenah budak cenah leutik cenah deuk ngilu perang kumaha mun ti kosewad. Eta Zaid teh henteu eleh geleng wawartos ka ibuna. Bu ku Rasul ditolak cenah bade ngiring perang. Yuswa kirang salira alit. Ayeuna ku ibuna ditinggal tah tinggal Bu. Ku ibu teh dibaca ku ibuna Zaid. Ieu budak bisa naon. Ternyata Zaid itu cerdas dalam berbahasa dan menulis. Diajukeun deui ka Rasul. Henteu kieu mah sepuh di Pangalengan, dicarekan guru teh. Gagabah sia. Budak kuring teh pinter. Tapi ibunya datang lagi. Saur Ibu Zaid, ya Rasulullah, ieu budak teh geuning pinter bahasa dan menulisnya. Akhirnya Zaid bin Sabit tidak dijadikan sebagai pasukan perang. Jadi naon Bapak Ibu? Sekretaris Rasul. Jadi ketika Rasulullah menerima wahyu, ada tabir tah anu nuliskeun Al-Qur'an teh saha? Zaid bin Sabit tuh geuning. Kadang budak mah mulia dina tempat anu tidak diduga. Tah eta. Cigah di jamiah, Pak. Kudu adil urang teh. Ulah nganggap mulia ka ustad hungkul kabeh. Misal naros ka barudak pemuda, bidang naon di pemuda sosial, sosial gitu. Nah, cenah teu pendidikan, nah teu dakwah, sosial ge mulia dengan sosialnya, kreatif dengan sosialnya, berprestasi dengan sosialnya. Kitu oge murang kali urang. Tidak boleh menyamaratakan, tidak boleh. Semua ada prestasi dan kreativitas pada tempatnya masing-masing. Anu kalima,
Kemudian apa yang menjadi harapan bangsa dan negara? Tuh, ya, ada nasionalis gitu judul teh. Gitu. Naon atuh harapan ti bangsa urang ya, patali sareng generasi. Bapak Ibu tiasa marios dina surat An-Nisa ayat ke-8. Allah Subhanahu wa taala ngadawuh, wal yakhshal ladina law taraku min khalfihim dzurriatan di'afan. Kedah sieun, kedah ngaraos inggis. Jalma-jalma anu ninggalkeun di sapangkeureun maranehna generasi anu lemah. Fisikna lemah, ilmuna lemah, pengalamanna lemah, kreativitas lemah sadayana. Anu mana khaufu alaihim maranehna ngaraos khawatir ninggalkeun generasi eta. Nah, tangtos bukan hanya bangsa dan negara, PC Persis Majalaya harus merasa khawatir kalau melihat meninggalkan generasi di belakangnya dzurriatan di'afan, lemah. Naon atuh carana? Fal yattaqullah wal yaqulu qaulan sadida. Dua tah Bapak Ibu, carana ngamajengkeun Persis Majalaya masya Allah teh. Hiji, takwa ka Allah. Anu kadua, jujur dalam segala hal. Jujur itu bukan hanya berkata A, sebenarnya dikatakan A, tapi komunikasi yang baik, saling berbagi peran. Ieu teh hanca saha kuduna saha, hanca urang tos beres harus ada kepedulian untuk membantu yang lain. Nah, maka dua kunci kolaborasi dan bersinergi itu, satu takwa, yang kedua kejujuran. Tidak akan ada persahabatan tanpa kejujuran, moal mungkin. Persis pemuda-pemudi dijamin moal bisa ngahiji. Mun hiji di antarana anu bohong. Laras Bu. Naon ngahiji jeung pemuda. Harita ge cai ongkos 10 dus padahal aya di tukangnya 20. Moal kerja sama jeung pemuda nyumputkeun cai. Contoh eta. Maka ketika jujur, insya Allah kolaborasi dan sinergi itu pasti bisa terjadi. Laras Bu, dugikeun ka dina LPJ teh kabubuk-bubukna dilaporkeun 17.500 rupiah. 500 nawe ditulis. Kalau naon eta teh menjaga persahabatan harus dimulai dari kejujuran. Nah, maka tiasa kolaborasi. Terakhir, poin kagenep dina kaca anu katilu, harapan agama kita, harapan Islam terhadap generasi. Pertama, At-Tahrim ayat genep. Mau lepas tidinya pendidikan menawan. Jauh-jauhlah generasi kita dari panasnya api neraka. Eta Bapak Ibu. Jadi antara ngadeketkeun budak ka surga jeung ngajauhkeun tina seuneu neraka, nu kedah dipayunkeun mah nu kadua, jauhkeun heula tina neraka. Bisi kieu budak teh ngaos-ngosok pi surgaeun tapi narakana teu dijauhan. Itu yang akan menjadikan kita celaka. Maka jauhkan dari neraka, kemudian dekatkan ke surga. Anu kadua, salat dan menjaga nafsu syahwat itu selalu menjadi barometer. Imam Al-Ghazali ditaros, ari salat khusyuk teh naon Bu, salat khusyuk soal Imam Al-Ghazali naon? Anjeun bisa ngajaga, anjeun tentrem tina salam kana takbiratul ihram. Tartos teu? Ari salat tina takbiratul ihram kana salam, tina salam kana takbiratul ihram. Tina takbiratul ihram kana salam, tapi saur Imam Al-Ghazali nu disebut khusyuk teh engkau bisa menjaga salatmu, bisa tentram dalam salatmu dari salam ke takbiratul ihram. Naon maksudna? Dari salat ke salat. Naon cina urang tadi khusyuk salat duhur? Bisa ngajaga diri ti duhur ka asar milampah dosa teu. Lamun ti duhur ka asar milampah dosa tah tadi teh teu khusyuk. Apakah salat asar kita khusyuk? Barometernya adalah dari asar ke duhur, asar ke maghrib. Jadi ciri khusyukna salat teh antara salat ke salatnya dijaga dan menjaga diri dari kemaksiatan. Nah, bisa tidak kita
membentuk generasi sampai seperti itu. Teu sakadar ngalaksanakeun salat tapi sieun ku Allah. Maka nu tadi punten Bapak Ibu, orang tua dan guru jangan menjadi Tuhan kedua bagi anak. Tetapi Tuhannya adalah Allah, sina sieun teh ku Allah. So, AA bohong ka abi, bohong ka umi, ongkoh salat, ngamparkeun sajadah hungkul, mukena digulung-gulung, eta teh pagawean umi baheula, tong diulangi. Nya, ayeuna umi tiasa dibohongan, abi tiasa dibohongan, tapi Allah, nah balik deui ka Allah, ada komunikasi. Dan Bu punten, Rasulullah itu ketika berkomunikasi bertatapan, ini orang, ini orang. Urang mah da kumaha atuh ngobrol jeung budak, bari naon amek-amekan, Magicom diteureuk, gelas dibalangkeun, budak ka mana? Murang kali sina calik, urang dipayunan beri pengertian. Kontak mata, gitu kan, mimik muka, bahasa tubuh, kemudian wajah yang bercahaya. Jadi murang kali ge raos. Ngomong kita, murang kali menghadapi akil balik. Usia berapa akil balik? Bu, ari akil teh berakal, ari balik teh sampai kepada usianya. Kalau laki-laki akil balik ketika mimpi basah, kalau perempuan ketika head. Orang yang akil balik berarti orang dewasa. Orang dewasa diperlakukan sebagai anak-anak, dolim teh. Dolim. Akil balik usia berapa? Aing murang kali mimpi basah kelas sabaraha? Head atau ibu head kelas apa ibu head? SD kelas sabaraha? Kelas genep. Berarti memperlakukan anak kelas 6 tidak bisa seperti anak-anak lagi. Tos benten Pak emosi nah, murang kali tos head mah tos benten. Kadah sapertos bapak ngobrol jeung abdi, ibu ngobrol jeung papa ibu, harus seperti kepada orang dewasa. Matak nah aya budak kelas genep bubudakeun, da ku inung bapana dianggap wae budak. Padahal budak teh geus dewasa, geus head gitu. Nah, kemudian harapan yang lain dari agama itu adalah At-Taubah 122, Pak, Bu. Harus ada di antara generasi kita pelanjut para ulama. Anu sok diamanatkeun nya ku Dewan Hizbah. Kudu aya cenah unggal kecamatan teh perwakilan anggota Dewan Hizbah pamitiasa mah. Duh eta teh kanggo pangalengan ge berat, Pak, Bu. Sigana Majalaya mah ready stok set. Calon anggota Dewan Hizbah, Bapak Ibu, sok jejeuhkeun ku sararea. Teu kedah seueur da ulama mah hiji ge maung. Itu komo lagung ti hiji. Ieu mah budak teh keur di diniah kene usul fikihna nahwiyahna luar biasa, jejeuhkeun ku sararea. Gitu. Harus ada. Tidak usah semua, sebagian we. Kumaha kieu? Bilih hoyong majeng ari moal mawios. Lamun sakola hoyong majeng bagi 3 dewan. 1 dewan ilmiah anu mengkaji seluruh proses keilmuan di sekolah itu. 2 dewan agnia, pokokna mah imah bab duit. Anu ilmiah tong ngemutan artos, keun eta bab dewan agnia. Teu aya kapur, teu aya bangku, dewan agnia. Nu katilu dewan naon? Dewan sarana prasarana. Jadi semua punya tugasnya masing-masing, termasuk dewan sarana prasarana teh di dieu ke pengurusan keorganisasian secara umum, struktural, ketua, sekretaris bendahara dan lain sebagainya. Nah, jadi kayak bagi tugas, aya nu ngemutan kurikulumna, aya nu ngemutan artosna, aya nu ngemutan bagaimana supaya roda di madrasah tetap berjalan. Bagi tilu ieu mah nya anjeunna ngemutan pelajaran, nya ngemutan kapur GCF, nya ngemutan ngadamal proposal, akhirna rungkad. Gitu. Harus berbagi peran. Anu salajengna naon deui harapan dina Islam? Nyaeta adanya generasi yang terus-menerus saling menyayangi dalam satu komunitas pertemanan. Bapak Ibu, di antawis cara untuk membentuk generasi baik itu adalah posisikeun murang kalih urang dengan teman-teman yang baik. Maka nikmat Pak Bu di jamiah mah.
nu di sakola nya sanawiyah mualimin sinangariung RG jeung UG atuh tos lebat kamu alimin nya RG nya pemuda Persis nya UG nya pemudi Persis eta teh rangkap jabatan beres di pasangan Persis aya nu pemuda pemudi hima himi atuh tos rengse ka Persis kenapa? Karena tanpa teman kita tidak ada apa-apanya. Al musahabatu tasrukut tobiah. Ari sosobatan teh sok maling tabean. Ieu mah bilih aya jomloan dan jomlowati di Majalaya, ieu mah informasi Kang gitu. Abdi pan saangkatan teh pas seueur di kamu di Cibegol. Itu seangkatan itu sampai mencapai 120 orang, 100 orang. Anu miris no, Bu. Pan budak UG mahnya arisinan juga ibu arisinannya. Bu, isinan ngisinkeun. Isinannya ohnya. Sok carali kita teh cenah di bumi. Naon Bu, ngantos sanu narosan. Pada akhirnya soal aranjeuna saha we nu sumping gitu. Jadi barudakna rarencanganna teu wantun, kadang menerima pinangan teh punten ti anu benten kaidah. Akidah mah sami Islam. Non ahlus sunnah wal jamaah tapi kaidahna benten akhirnya terpaksa diterima sedangkan Bu aya nikah teh niatna non ibadah pas bade ibadah benten bade kumaha tah apa niatna teh ibadah nikah teh pas bade ibadah benten kumaha nah di dinya nya perang batin lamun siap bakal lebet dakwah mun teu siap rungkad deui wae. Nah maka iwatu iman rahimakumullah kesimpulanana membentuk generasi yang kreatif, generasi yang produktif, kemudian memiliki satu karya yang diciptakan berbeda dan jarang oleh orang lain adalah kuncinya kolaborasi dan sinergi antara guru, orang tua dengan menemukan kecerdasan apa yang dititipkan oleh Allah kepada anak kita. Kemudian minat apa yang dititipkan Allah kepada anak kita, lalu pengelolaan bersamanya seperti bagaimana. Terakhir Bapak Ibu, Rasulullah mah ketika miwarang anu ditawan geningannya tina perang naon teh harita teh perang Badar perang naon. Miwarang diajarkeun ku orang Yahudi anu pinter baca nulis. Posisi anak satu guru berapa orang? 10 Pak. Nah ya pami Kang Yuki dan kawan-kawan hoyong majeng luar biasa. Jadi minimal satu guru 10 murid Kang. Itu maksimal. Bahkan ada yang menyebutkan paling ideal mah Bu satu guru 7 murid. Urang mah 60 santri. Ustadna di tengah hiji gitu. Maka segitu juga sudah uyuhan. Jararanten gitu, alhamdulillah saroleh. Bapak Ibu nu dimulakeun ku Allah patali waktos panginten eta nu tiasa didugikeun mudah-mudahan tadi oge saur Ayuki sasieur sabeunyereun gitu. Mudah-mudahan aya nu tiasa manfaat khususna kanggo simkuring umumna kanggo urang sadayana. Alhamdulillah ngiring bingah tiasa haplah imtihan mudah-mudahan langsung barokah. Hatur nuhun kana pangangkirna oge hatur nuhun kana paratosana mudah-mudahan silaturahmi urang manjang dudikeun ka akhirat. Aku lu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.